Bangsat doang heuh, meni gerarati gerarati teuing deui. Di lembur. Pagawean ge meni gerarati, doang jurig doang heuh. Ieu di lembur aing dah. Meni kabina-bina teuing hayang ngudu deui heuh. Pagawean eueuh. Bangsat be pokona bangsat. Oh, hayang ngudu doge kudu ngagulung deui heuh, bangsat doang. Bangsat doang eta si Eloy heh. Geus tujuh mulud ka aing, teu panggih-panggih eta jeung aing eta si eta. Ka mana bae deui biasa nama sok ka dieu nyamper. Ieu mah eueuh. Ku aing ditunggu be ti zaman tahun Hijriah meureun eta si eta. Bangsat doang ka mana ka Baghdad kitu. Huh, aing ho. Aduh, karuyang amat ya. Cerempling ya di lemur. Jelema kamarana deui. Pemuda areueuh ayeuna mah karota. Nyar duit meureun jeung kawin. Aing mah teu hayang ka kota kunaon barada teu hayang be. Hayang ngajedog be di lemur. Bang. Asa gagal hirup jadi jelema aing mah geus kieu mah. Oh nu nanya panggih oge, komo panggih jeung bikang. Kalah nyeligi sarieun ka aing meureun. Karesel amat aing mah ya. Kanu si Black kitu nya. Aya eueuh si Black na aing mesin eueuh deui. Nya saya teh masuk tekan. Mantuan digebot kamari ge. Ngajaran bae ah, sugan aya. Ah, nek kanu si Black heula ah sugan aya. Nu halangan aing. Aing heuh. Sepatu main bola oge rajit ieu heuh deui. Aneh. Nyetereh main bola deui heuh. Kesel amat heuh deui. Dah kabina-bina teuing. Black, biang naon? Nanti kadal ku bolor dia, ha? Bangsat doang dia. Eh dia kunaon marahan? Parusing ku aing. Temang udud ti isuk-isuk. Ngopi oge eueuh teh ngudud tadi aing. Ditunggu dia ti kamari ku aing eueuh bae. Karek nongol-nongol aja dia ka mana bae, ha? Bangsat doang dia, karek muncul ka dia. Aing geus marah ke pegung ti tadi karek buntas. Ku aing untung dia dibalang ku sepatu doang, lain ku bedog gaplok ku aing. Oh dia memarahan parusing ge hayang ngudud. Bagong, bagong. Ah, udud dah hayang mah. Teu kudu memarahan ka aing mah meledug make sepatu eta mun kana beungeut nyeri eta. Nek diubaran ku naon sia bisa ngubaran coba. Eta sungut nyoros doang kudu kewong bae dia. Bangsat doang karena bagus aing rokok. Tah mun ti tadi aya rokok aing mal emosi loy. Nuhun loy. Mano ge ulah laju memarahan bae, bom aing mawa dia mah udud. Dia mah Black aing mah. Darah tinggi dia mah meureun nya. Black, kesel kieu aing mah mending konten yuk. Konten naon? Kontenan bae. Asana dia bisa silat setik-setik mali? Bisa heuh. Tah, mun bisa mah urang game konten. Nyaho konten teu? Konten. Nu kumaha teh konten? Nyieun video, tah geus nyieun video nya geus anggeus diedit. Geus diedit, diupload kana YouTube. Sugan bae, mah saha nu nyaho urang bisa sukses. Kumaha? Eta nan menang duit kitu tina YouTube. Atuh aing ge can nyaho ka ditu nama, nyeun ngajaran bae urang ngupload. Oh. Bakal na satuju moal dia. Atuh hayu burung ke lapangan urang nyieun video aya kitu mah. Kayak di mana urang ieu nanya? Nu geunaheun gitu tempatna. Jika aing mah abeh luas, oh, Ya. abeh luas. Ini ke lapangan main bola urang. Tah, lamun di lapangan lah ligar bener tempatna. Atuh heuh. Lain aya dia gitu. Aya HP na. Pugu mengajak dia ge teu boga HP. Lamun eta mah nu dia bae HP na. Aya Maxtron sana. Tahu yang penting HP be. Oh, bener. Oh. Eta HP tilep teh Dot, nu jiga handycam. Atuh teuing HP na naon oge. Nu penting mah bisa main duo be. Oh, burung aja gitu. Ayo, gerak lempeng burung. Ke lapangan. Ayo. Ayo. Black. HP nak. Bah, tenang yuk. Ayo, lain. Ayo. Bener lawang, nak. Awas, lain nanti cat. Oh, ini selalu goreng yuk. Ayo, ayo. Ah, ayolah. Di dia Black. Oh, pan luas tuh, ya. Oh, nya. Oh, benar. Ayo. Yuk. Ayo Black, ayo. Ayo. 3, 2, 1. Acting. Halo guys, selamat datang di channelnya Kumaha aing mah Black ganti-ganti teuing. Ih, pancik sia cenah ungos nyeun eta na. Aing tunggu sih aing nyieun Ayo, channelna. hiji hiji hiji. 3, 2, 1, acting. Oke guys, selamat datang di channelnya Oslo TV. Oke, di video kali ini saya mau bikin tutorial tentang nanya Black, tentang ganti Black horeng. Aing dia mah heueuh. Tentang tutorial silat goblok. Oh. Deh, deh, deh. Burung. 3, 2, 1, action. Oke guys, selamat datang di channelnya Aduh, banyak unggul ya maka aing. Black horeng. Aing tuh naik moal lain moal burung aing naik balik. Engke heula Black. Yo yo, bisa bisa. Bismillahirrahmanirrahim. 3, 2, 1, rolling. Action. Oke guys, selamat datang di channelnya Oslo TV. Oke, jadi di video kali ini saya mau bikin tutorial silat, guys. Seperti itu pokoknya. Ya, seperti itu. Oke guys, sebelum lanjut ke videonya, kita Bagong dia naik moal. Bangsat dong dia aneh gawean teh dia aing. Black, sabar urang yang konten. Ulah emosi, ulah Gas, gas, berjuang. gas, ayo gerak. Enakan dia. Enak nih, kok orang tuh dia. 1, 2, 3, action. Oke guys, sebelum lanjut ke video tutorialnya, alangkah baiknya Anda subscribe dulu, like dan komen. Oke, lanjut ke videonya. Let's go. Tah, gitu. Pan kenalan kana aing nah. Oke, Black. Ieu na tancapkeun. Oh, oke. Oke guys, yang pertama kita teknik membuka cekikan. Nah, ke dia Black. Yuk. Nah, guys, kalau kita diserang oleh musuh dengan seperti ini, cara mukanya nanti kamu lihat sendiri. Oke, Black. Antu aja bae, Black. Ah, supporter lagi tutorial. Kalau amat dia mendung nyeri-nyeri amat. Ayo. Tutorial lagi. Oke guys, sekarang trik yang kedua. Trik yang kedua kita dicekik dari belakang. Nah, kalau musuh menyerang seperti ini, cara membukanya Black yang tahu. Ya, siap. Nah, seperti itu. Trik ketiga. Sekarang lanjut ke trik yang ketiga. Ya, Black. Posisi musuh menyerang kita seperti ini tiba-tiba. Bukannya Anda lihat sendiri. Atuh karena kita tutorial, belum cek sia cenah tutorial. Kuat lalaki, Bagong. Udah aing nyeri. Oh, sudah. Lemah amat ya hirup. Gas, sudah. Nyeri, Black. Sekarang trik yang keempat. Nah, trik keempat kita nonjok ke perut. Nah, nanti cara menghadangnya gimana? Lihat sendiri. Siap. No, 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 no. Nyeri banget aing, Black. Cantik dia cenah tutorial. Aneh aing mah. Beneran. Heh. Ulah lemah jadi lalaki mah. Udah, udah. Isin-isin sia main jadi YouTuber ongkoh. Ukara kitu oge pengorbanan. Anca bae, Black, nonyok nah. Oke, burung lah, ancaan bae burung. Ayo, gerak dia deh. Ini dia mah nyaan. Asa naga kalah ceurik aing. Kabina-bina teh ini sia. Tadi hayang tutorial, wah aing diajar ke tutorial. Sia kudu nama nuhun ka aing leweh, masa Allah Bagong ho dia. Susahkeun amat dia hirup ka aing. Anca bae nonyok nah. Bagong, Bagong isi yuk. Oh, aing oh. Aneh mah. Udah, udah, dia leweh bae. Kokoran sakali dia bae. Anca bae tah ge. Ayo, ayo. Aneh mah. Nu kalima. Oke guys, sekarang tutorial yang kelima. Ulah bari mewek dia. Aing jadi YouTuber ongkoh tuh eta mah pamarsa atuh dia tong ge ngisin-ngisin. Dia mah aneh aing mah. Eta aneh mah. Enakeun. Aing mau nyeri keneh. Enakeun. Bongan sia ngajak aing. Karena ge silat nung nyeri mah mending molor di imah. Manu aing mah ngududal aing mah. Wah, Allah. Sama Black naon nonyok bedasanan ka aing. Nu ngaranna ge silat loy. Sia mah nung nyeri mah atuh kumaha aing mah heuh. Mah nya aing nonyok lah kudu wing kitu nya lalaunan burung. Meureun tutorial. Atuh pan ke diedit kurang dikancang. Pan eta tutorialnya dina YouTube urang meureun pikeun mangfaat batur sagala eta. Tutorial tutorial anca bae, Black, ieu nyeri ku sia ditonyok. Oh, burung hampura aing kitu mah hampura. Nek dilanjutkeun moal YouTube na? Lanjutkeun lah. Oh, geus aing ulah ceurik. Hampura aing. Oh. Hampura boy. Ayo loy, terus kon. Ayo burung, Black. Oh. Tapi awas ulah kencenganan. Oh, moal. Dia mau karaka tonyok kitu oge dirasa batur mah keur zaman penjajahan ragag na kapal tuh oleh modar. Yakin modar luhur. Tah kadinya heula tah. Kamera hareup bae, Black. Oh, bener. Ayo. Cara menangkis dan melepaskan. Oke. Golok. Yang kelima. Oke guys, kita lanjut ke tutorial yang kelima. Jadi yang kelima kita ada golok. Nih, Oke, golok. Nanti saya menyerang pakai golok. Cara menangkis dan melepaskan golok itu seperti apa? Lihat sendiri. Oke, ini golok. Nih, tajam. Siap, Black. Besotkeun bae serada mah. Oke. Rada dia, Black, rada dia ya. Rada jauh bae. Nah. Kayak kedua kapehan ulah. Menusuk. Oke. Oke guys, lihat ya. Jika lawan kita atau musuh kita menyerang dengan menggunakan golok, cara melepaskannya nanti gimana ya? Lihat ini. Sip, Black. Hey. Oke guys, kali ini udah dulu ya. Oke guys, tutorialnya sampai di sini saja ya. Jangan lupa subscribe, like, and comment supaya kami semangat lagi membuat kontennya ya, Black. Oke. Mungkin cukup sampai di sini saja tutorialnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo Black, berbalik. Ayo masih hujan ya. Alam deh. Oh, traplis deh nya. Ayo.